Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Timimiti sifat kidam nepikana wahdaniyat sifat salbiyah ngaranna. Sifat salbiyah teh 5. Hiji sifat kidam bako mukhalafatul hadisi qiyamu bihi nafsihi wahdaniyat. Ari sifat salbiyah nyabut hartosna pertanyaan nu teu pantes di Allahna. Eta nu 5 disebut sifat salbiyah. Hartina nyabut kana sakabeh makulati Allah. Wajib akli sifat kidam di pangeran dan mustahil di Allah sifat anyaran. Allah mustahil kasifatan ku sifat anyar. Wajib akli Allah heubeul. Ari mana kidam hartos kidam heula taya mimitina mustahil wujud Allah aya kawitna. Jadi mana kidam teh ayana henteu eueuh heula. Tah maksud makna heubeul di Allah. Tah kitu. Langsung dicatat besok lah. Nadomna mah da basa Sunda ieu kaharti kege. Sifat kidam judulna. Kamari sifat wujud. Wajib akli Allah kasifatan ku sifat kidam kitu we. Wajib akli dat nu jenengan Allah kasifatan ku sifat kidam. Mustahil cek akal Allah anyar. Diringkeskeun we kitu. Mustahil Allah kasifatan ku sifat anyar. Titik. Beda di jajaran. Ari kidam kabagi 3. Ari kidam kabagi 3. Hiji kidam zamani. Tinggali dina betna ke dibaca. Ari kidam kabagi 3. Hiji kidam zamani. Nyaeta heubeulna hiji perkara nu kakurung ku zaman. Nyaeta heubeulna hiji perkara nu kakurung ku zaman. Sanajan heubeul mun kabarengan ku zaman disebutna kidam zamani eta. Kadua kidam idopi. Kadua kidam idopi nyaeta heubeulna hiji perkara heubeulna hiji perkara pedah nyarane kana perkara sejen.
tegesna dibandingkeun kana perkara sejen. Heubeul na hiji perkara pedah nyarane kana perkara sejen, tegesna dibandingkeun kana perkara sejen. Saperti heubeulna aki pedah dibandingkeun jeung incuna. Saperti heubeulna aki peda dibandingkeun jeung incuna. Katilu kidam hakiki nyaeta heubeulna hiji perkara anu henteu kapiheulaan ku eueuh. Heubeulna hiji perkara anu ayana teu kapiheulaan ku eueuh. Eta heubeul hakiki. Ayana teu kapiheulaan ku eueuh saperti ayana dat Allah. Seperti ayana dat Allah. Dalil akli si beda di jajaran titikeun. Dalil akli sifat kidam di Allah. Dalil akli sifat kidam di Allah. Lamun Allah teu kidam tangtu Allah ayana butuh kanu nyieun. Eta dalil aklina. Lamun Allah teu kidam tangtu ayana Allah butuh kanu nyieun. Di mana Allah ayana butuh kanu nyieun, di mana Allah ayana butuh kanu nyieun, maka bakal kejadian daur atawa tasalsul. Maka bakal kejadian daur atau tasalsul. Lamun Allah ayana butuh kanu nyieun, maka bakal kejadian daur atau tasalsul. Ari daur hartina muter. Ari daur teh hartina muter, nu kahiji nya nu kadua, nu kadua nya nu katilu, nu katilunya nu kahiji. Eta daur mustahil teh. Ari tasalsul teh artina berantai-rantai nguntuy terus 1000 Allah teh. Nu kahiji nya nu kadua, nu kadua nya nu katilu, nu katilunya nu kaopat terus tungtungna. Eta tasalsul. Berantai-rantai tasalsul teh artinya. Tuluykeun, sedangkan kejadian tasalsul di Allah mustahil. Sedangkan kejadian daur atau tasalsul di Allah mustahil.
Titik. Dalil nakli sifat kidam. Dauhan Allah dina Al-Qur'an huwal awwal wal akhiru. Ayat dina bet tinggalita. Huwal awwal wal akhiru dawuhan Allah dina Al-Qur'an eta dalil naklina. Jadi kudu apal urang dalil akli jeung dalil nakli mawayan. Taya bahasan ngamakripatkeun sifat kidam di Allah itu. Catatan penting dihandap. Timimiti sifat kidam nepi ka sifat wahdaniyat. Timimiti sifat kidam nepi kana sifat wahdaniyat. Eta disebut sifat salabiyah. Eta disebut sifat salabiyah. Hartina nyabut makulati Allah. Hartina nyabut makulati Allah. Jadi sakabeh makulat dicabut ti Allah kunu 5 sifat kidam bako mukhlafatul hadisi qiyamu binafsi wahdaniyat ta eta nu 5 sifat nyabut makulat sakabehna ti Allah. Jadi Allah teh mustahil ka tetepan ku makulat. Dina jawaban makrifat am lamun ditanya kumaha bedana Allah jeung makhluk, Allah mustahil katetepan makulat, makhluk wajib akli katetepan makulat. Tah kitu bedana. Engkau nyaho ka Allah tapi teu apal bedana Allah jeung makhluk. Nyahona ka makhluk hungkul ka Allah teh nyaho. Doma jeung muning ari nyahona kana doma hungkul. Atuh moal apal bedana ngan bejana we cenah ari muning teh beda cenah jeung ucing deh. Karena ucing nyaho karena muning teu nyaho mal apal bedana. Jadi kudu nyaho duanana ka makhluk nyaho ka Allah nyaho. Sabab sanggeus nyaho ka Allah nyaho ka makhluk. Man arufa nafsa faqad arufa rabbah. Gitu. Nyaho ka Allah nyaho. Kumaha Allah? Mustahil ketetepan makulat. Ka makhluk nyaho wajib akli ketetepan makulat makhluk. Tak jadi bedana Allah jeung makhluk. Lamun jawaban dina makrifat amma bedana Allah jeung makhluk dat Allah mah teu mustahil akli katetepan makulat, ari makhluk mah wajib akli katetepan makulat. Jadi nu 10 teh makulat eueuh di Allah. Jika kumaha Allah eueuh, di mana Allah eueuh, sabab di mana tuduhkan ayana makulat. Sabaraha Allah eueuh pertanyaan kitu ka Allah. Makhluk malamun teu bisa ditanyakeun sabaraha mustahil ceuk akal. Sabab makhluk mah kakeunaan ku makulat. Allah mah teu bisa ditanyakeun siga naon Allah. Ari makhluk mah bisa ditanyakeun siga kumaha. Naon sababna? Makhluk jeung makhluk mah mau masalah. Gitu. Makulat nu 10 teh mustahil di Allah. Makulat kaifa, makulat mata, makulat aina, makulat malakat. Engke nyahokeun makulat geus tamat sifat salabiyah. Jadi artinya salabiyah teh nyabut sakabeh makulat di Allah. Tuluina ditikeula beda di jajaran. Ari sifat salabiyah teh sifat adamiyah. Ari sifat salabiyah teh sifat adamiyah. Dan dimuat dina bait mah dia terbatas. Ari sifat salabiyah teh sifat adamiyah. Sifat nu bangsa eueuh. Jadi sifat ku eueuhna
Jadi sifat ku henteuna eta sifat adamiah ngaranna. Ku eueuh mimitina ayana Allah maka jadi sifat di Allah kidam. Tak kitu eta sifat salabiyah adamiah. Matak moal bisa tajalli kana sifat salabiyah mah moal. Nu bisa ditajallianna sifat kudrat, irdat, ilmu, ayat sama basor, kalam. Sakitu ngan 7. Jadi tajalli kana sifat Allah teh kana 7 sifat. Qadiran, muridan, aliman, hayyan, samian, basiron. Moal bisa ditajallian eta mah. Da sifat itibariyah. Sifat nafsiyah, sifat wujud, sifat nafsiyah. Tikidam nepi ka wadaniyat sifat salabiyah. Ti kudrat nepi ka kalam 7 sifat wujudiyah. Qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakaliman sifat itibariyah disebut. Nah gitu. Jadi sifat salabiyah teh jadi sifat kuntena. Ku teu butuhna Allah kanu ngayakeun jeung teu butuhna Allah kana tempat dikeun cicing. Maka jadi sifat ya Allah qiyamu bin nafsi. Nah gitu. Ku teu aya bilanganana ayana Allah maka jadi sifat di Allah sifat wahdaniyat. Nah jadi sifat salabiyah mah jadi sifatnya ku eueuhna. Ku eueuhna maka jadi sifat di Allah. Itu. Titik Ustaz. Beda di jajaran. Sifat nu wajib di Allah nu 20 dibagi 4. Sifat nu wajib di Allah nu 20 dibagi 4. Sifat nu wajib di Allah 20 dibagi 4. Hiji sifat nafsiyah, sifat bangsadat. Nyaeta aya hiji sifat wujud. Nyaeta aya hiji sifat wujud. Kedua sifat salabiyah. Nusok disebut anu sok ulah bahasa make ulah kitu bahasana tuh. Nyaeta sifat adamiah gitu. Kedua sifat salabiyah nyaeta sifat adamiah. Kabehna aya 5. Kabehna aya 5. Hiji wahdaniyat. Hiji kidam. Kahiji kidam. Kadua bako. Katilu mukhalafatul lil hawadisi. Kaopat qiyamu bin nafsi. Kalima wahdaniyat. Sifat nu 20 teh cek tadi dibagi 4. Hiji sifat nafsiyah, 2 sifat salabiyah, katilu ayeuna. Katilu sifat ma'ani. Disebutna teh. Katilu sifat ma'ani. Nyaeta sifat wujudiyah. Sifat bangsa aya. Katiluna sifat wujudiyah, sifat ma'ani nyaeta sifat wujudiyah. Taya nu bisa ditingali ku sir teh, kudrat, irdat, ilmu, hayat sama basor, kalam. Sifat ma'ani, katilu sifat ma'ani nyaeta sifat wujudiyah ayat 7. Hiji kudrat,
Sok sebutan 7 apal ieu. Kudrat, iradat, ilmu, ayat, sama, basor, kalam. Kahiji kudrat, kadua iradat, katilu ilmu, opat hayat, kalima sama, kagenep basor, katujuh kalam. Kudrat, irdat, ilmu, hayat, sama, basor, kalam. 7. Eta disebut sifat ma'ani, nyaeta sifat wujudiyah. Kaopat sifat maknawiyah. Nah, nu kaopat aya golongan sifat maknawiyah ya. 20 teh. Kaopat sifat maknawiyah nyaeta sifat iktibariyah, sifat bangsa perhitungan, sifat rekenan. Mata kieu mah lain sifat wujudiyah lain. Geus dihijikeun di ditu dina kudrat aya qadiron, dina irdat aya muridan, tah kitu. Talazum bil lazim antara kudrat jeung qadiron. Moal aya kudrat teu kidoran, moal aya nu qadiron anu teu bareng jeung kudrat. Jadi talazum bil lazim. Nu mata ku Imam Asy'ariyah mah sifat wajib di Allah teh 13 lain 20. Cek Imam Asy'ariyah. Ngan cek Al-Maturidiyah 20. Nyata aya sifat i'tibariyah, sifat ma'nawiyah nu dihitung. Imam Asy'ariyah mah teu dihitung sifat ma'nawiyah teh. Da talazum bil lazim teu kudu disebut. Qadiran mah kudrat mah teu kudu disebut qadirona. Da moal aya ieu kudrat teu qadiron. Kitu. Iradat mah teu kudu disebut muridan. Da moal aya iradat teu muridan. Talazum bil lazim. Ain talazum bil ilah. Perkara nu teu bisa dipisahkeun artina talazum bil lazim. Talazum bil lazim antara sifat ma'ani jeung sifat maknawiyah. Tegasna perkara nu teu bisa dipisahkeun. Otomatis di mana aya qadiron, tangtu aya kudrat, di mana aya kudrat, tangtu aya qadiron. Gitu. Kaopatna sifat maknawiyah nyaeta sifat iktibariyah, sifat rekenan. Ayat 7 qadiron, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiron, mutakalliman. 7 eta sifat maknawiyah disebutna. Nu tadi kudrat, irdat, ilmu, hayat, sama basor sifat wujudiyah, sifat ma'ani disebutna. Antos tuluina sifat bako. Tuluina beda di masalah dibahasna sifat bako. Wajib akli dat Allah kasifatan ku sifat bako. Wajib akli dat Allah kasifatan ku sifat bako. Hartosna langgeng Allah. Bako teh hartosna langgeng dat Allah. Mustahil cek akal Allah kakenaan ku ruksak.
mustahil cek akal dat Allah kakenaan ku ruksak. Mustahil cek akal dat Allah kakenaan ku ruksak. Detik beda di jajaran. Ari bako kabagi tilu. Ari makna bako teh kabagi tilu. Hiji bako zamani. Kahiji bako zamani nyaeta langgeng na hiji perkara nu kakurung ku zaman. Langgeng na hiji perkara nu kakurung ku zaman. Saperti surga jeung neraka malah tungtungna tapi kabarengan ku zaman. Kadua bako nisbi. Langgeng na hiji perkara peda dinisbatkeun kana perkara sejen. Langgeng na hiji perkara peda dinisbatkeun kana perkara sejen. Tegesna peda dibandingan ku perkara sejen. Saperti langgengna dunia dibandingan ku anu nyicinganana. Nyicingan dunia ruksak, duniana kakara ruksak. Gitu kan. Jadi langgeng keneh dunia jeung nyicinganana eta bako nisbi nu kitu. Awet mana wajah jeung kayu? Tah, wajah teh awet daripada kayu. Eta wajah teh dibandingan ku kayu. Jadi langgeng daripada kayu mah disebutna bako nisbi. Wajah teh dibandingan ku kayu teh. Itu peda dibandingkan ku perkara saja disebutna bako nisbi. Ari bako hakiki nyaeta langgeng na hiji perkara nun teu ditungtungan ku eueuh. Langgeng na hiji perkara nu ditungtungan ku eueuh tapi eueuh mimitina. Sabab surga ge teu disebut bako sanajan eueuh tungtungna sabab aya mimitina. Ieu mah eueuh tungtungna eueuh mimitina. Tah kitu bako eta ngaranna. Saperti langgeng na hiji perkara nu teu aya tungtungna oge teu aya mimitina. Saperti langgengna dat Allah. Jadi urang nekadkeun bako di Allah teh kudu bako hakiki kade. Sabab zamani jeung nisbi eta hakikatna lain bako. Seperti wujud Idopi jeung Aridi lain wujud sebenarnya mah.
langgeng na hiji perkara nu teu ditungtungan ku eueuh sarta eueuh mimitina teu kakurung ku zaman. Jadi langgeng Allah mah teu kakurung ku zaman, teu aya tungtungna. Nah, jeung teu aya mimitina eta langgengna Allah. Mun salah nekadkeun langgengna Allah teu sah maripatna. Allah langgeng, uing nekadkeun sifat bako di Allah, tapi nyalahan nekadkeun bakona. Langgengna teh seperti langgengna dunia dibandingkeun jeung anu nyicingan. Langgengna Allah dibandingkeun jeung makhluk. Salah nekadkeun langgeng kitu. Lamun nekadkeun bako pedah dibandingkeun jeung makhluk, teu sah maripatna. Batal imanna teh. Ulah salah nekadkeun wujud, ulah salah nekadkeun kidam, ulah salah nekadkeun bako kade. Nyebut aya ge ka Allah lain aya ku urang. Ayana Allah mah aya teu kabarengan ku zaman, aya teu aya mimitina, ayana teu butuh kanu ngayakeun, ayana moal ditungtungan ku Allah. Eta ayana Allah. Mun teu kitu nekadkeun ayana Allah, nyalahan teu sah ma'rifatna ka Allah. Sanajan nekadkeun aya oge. Nekadkeun Allah aya, tapi nekadkeun ayana idopi atawa zamani salah. Teu sah ma'rifatna. Jadi nekadkeun Allah nu ngadamel makhluk teh lain iman. Nekadkeun Allah aya nu ngadamel ieu makhluk, tapi kudu nekadkeun ayana kudu bener. Aya hakiki aya teu eueuh heula, aya teu butuh kanu ngayakeun, aya teu kabarengan ku zaman, aya moal ditungtungan ku eueuh. Tah kakara bener nekadkeun Allah aya teh. Mun teu kitu teu sah ma'rifatna, batal imana, abadil abadina narakana. Sanajan salat ari teu sah iman mah moal ditarima salatna ku Allah. Teu payah salat ka Allah bari teu nyaho, teu cukup. Iman teh lain nekadkeun aya Allah, lain nekadkeun Allah nu nyieun makhluk, iman teh lain. Tapi kudu bener nekadkeun Allahna. Dat Allahna ditekadkeun jirim, dat Allahna ditekadkeun jisim, ditekadkeun nur. Kafir nuroniyah ge nekadkeun Allah wujud, Allah nu ngadamel makhluk, nganu ditekadkeun Allahna nur, jadi kafir nuroniyah. Malah nya tina rakana sanajan salat jeung ngaku Islam. Kudu paham. Matak armungeun teh ngaji tauhid teh kitu. Aing sok asa teu kabagianna naon ari geus ngaji tauhid. Ingat karena rukun makrifat idrok jazim bihaitsu laisa mutarudun muwafiqun lil waqi'i nasyun andalilin. Jadi lain idrok jazim hungkul nekadkeun Allah. Yakin Allah aya 100% idrok jazim, tapi nekadkeun ayana salah teu muwafiqun lil waqi'i. Sanajan boga dalil tapi nekadkeunana nyalahan teu muwafiqun lil waqi'i. Leungit rukun makrifat. Lamun salat teu migawe rukun batal teu? Batal. Rukun tinggalin hiji batal. Munga haji teu wukuf, ari wukuf teh rukun. Munga haji teu ihram, ari ihram teh rukun. Jadi haji na moal. Haji mabrur, haji mabur. Itu. Ta eta nu disebut ibadah kudu make ilmu teh didinya. Lain ibadah make ilmu tuluy ditarima ilmuna ilmu nyaho praktekna salat hungkul, syarat-syaratna salat apal, rukun salat apal, batalna salat apal, tapi ka Allah teh nyaho, anger salat teh make ilmu ngaranna. Ilmu praktekna teh nyaho, ka Allah nyaho, teh make ilmu kana sarua. Jadi ilmu praktekna ibadah, ilmu tujuan ibadah, ilmu patekadan dina ibadah. Tilu. Fikih, tasawuf, tauhid. Matak lamun rek ibadah kudu ngaji tilu ilmu fikih, ilmu tasawuf, ilmu tauhid. Ilmu fikih keur memeres gerakan anggota urang ibadah ka Allah. Ilmu tasawuf keur memeres tujuan hate, ilmu aqaid keur memeres patekadan dina nalika amal.
Lamun bener cek tilu ilmu kakara ibadah sah, makbul, makjur ibadah. Lamun teu bener akidahna sah, salatna sah, diterima ngan moal diganyar. Sah salatna sah cek ilmu fikih, tinemu syarat rukun jauh tina pabatalan. Ngan hatena salah tujuan dina ibadah, tujuanna ka makhluk. Salat hayang jadi beunghar, salat hayang jadi bisa niup cager, wiridan hayang niup cager. Salah tujuan. Ibadah sah ngan ditarima moal. Jadi dina fikih mah kakara bener cek fikih ibadah teh lamun dimisilkeun mah urang rek daftar polisi komplit persyaratan dina map diimah keneh tapi can didaftarkeun. Eta fikih mah seperti kitu. Ulah kamikiran gaji can puguh ditarima engke datang ke kantor. Bener. Datang ke kantor ieu persyaratanana tuluy ditarima kakara salat teh eta teh sah bari jeung makbul diganyar moal can puguh geus ditarima jadi polisi can puguh digaji engke kumaha gawena salah mah kalah mantuan narkoba dipecat deui jadi polisi lagi. Tak seperti gitu. Lamun orang persyaratan komplit diimah keneh can didaftarkeun ka kantor hitung-hitung sah cek fikih. Ditarima moal kayak daftar heula ke kantor. Kumaha cek anu di kantor engke geus ditarima cenah. Ibadah sidik, ibadah jeung ubudiyah. Berarti ibadahna geus bener tujuan. Sah cek fikih bari bener tujuan ka Allah eta kakara ditarima can puguh diganyar. Salah patekadan musyrik ngaranna maka batal ganyaranana. Ibadah mah sah jeung ditarima ngan teu diganyar itu. Karena naon? Karena musyrik hatena. Jadi kudu bener cek tilu hukum mereka ibadah teh ka Allah. Nah kitu kadenya pentingna ngaji ilmu ma'rifat teh, ngaji ilmu tauhid pikeun memeres patekadan urang dina nalika ibadah. Supaya makjur, hartina makjur teh diganyar. Gitu. Supaya ibadah diganyar. Syarat diganyar mah kudu bersih iman tina musyrik. So, lamun teu bersih iman tina musyrik, kasupan musyrik jali atau musyrik kopi moal diganyar ibadah. Allah teu butuh kana ibadahna jalma anu hatina musyrik. Ke dina hikam aya. Dijelaskeun. Allah moal narima kana amal anu musyrik. Itu Allah moal narima kana hate anu musyrik. Jeung hate anu musyrik moal nyanghareup ka Allah. Di mana ibadah tujuanna teu ka Allah, ka makhluk. Nah eta hate musyrik, geus moal salah. Kayak diterangkeun dina hikam aya bakal kasamper dina juzan ieu. Yes. Bako teh kitu tanya. Maknana kade ka Allah teh bako hakiki. Langgengna hiji perkara nu moal aya tungtungna. Teu aya mimitina. Itu teu kakurung ku zaman. Eta langgengna Allah. Kidam jeung bako tah ieu nya dalilna dalil aklina sifat bako. Lamun dat Allah teu langgeng teu bako, lamun dat Allah teu kasifatan ku bako, tangtu dat Allah kakeunaan ku ruksak. Tangtu dat Allah kakeunaan ku ruksak. Lamun dat Allah teu kasifatan ku bako, tangtu dat Allah kakeunaan ku ruksak. Di mana dat Allah kakeunaan ku ruksak,
tangtu dat Allah teh anyar. Lamun dat Allah kakenaan ku ruksak tangtu Allah teh anyar. Sedangkan ari Allah anyar eta teu kaharti ku akal. Itu tah. Sabab naon geus leuwih teu heula urang nekadkeun sifat kidam di Allah. Leuwih heula pan memeh bako. Geus leuwih teu heula ku urang ditekadkeun sifat kidam di Allah. Mentak lamun menyebutkan Allah anyar teh mustahil cek akal. Sedangkan ari Allah anyar eta mustahil cek akal. Ta eta dalil akli sifat kidam. Sah marifat lamun boga dalil eta teh sakitu. Ngamaripatkeun sifat bako. Jadi ngamaripatkeun sifat bako teh kumaha tekadkeun dat Allah teh langgeng eueuh tungtungna teu kabarengan ku zaman eueuh mimitina dalilna. Tuh. Lamun Allah taala teu bako tangtu Allah teh kakeunaan ku ruksak. Di mana kakeunaan ku ruksak Allah teh atuh anyar. Sedangkan Allah anyar teu kaharti ku akal sabab ku kuring kamari geus ditekadkeun sifat kidam pan geus diaji. Tah lamun tak eta kitu cara ngamaripatkeun sifat bako di Allah. Saeutik pan. Mun dibahasakeun masa kitu unggul. Nekadkeun kidam, nekadkeun bako di Allah kalain bako hakiki. Kitu geus. Dalilna lamun Allah teu bako tangtu Allah kakeunaan ku ruksak. Di mana Allah kakeunaan ku ruksak ayana tangtu Allah teh anyar. Sedangkan Allah anyar teu kaharti ku akal. Sah ngamaripatkeun sifat bako sakitu. Dalil naklina. Dalil nakli sifat bako di Allah. Kullu man 'alaiha fani wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Dina kitab tadi dituliskan wayabqa wajhu rabbika eta dalilna. Wayabqa jeung tetep bako moal kakeunaan ku ruksak. Wayabqa jeung moal kakeunaan ku ruksak. Saha wajhu rabbika dat pangeran anjeun. Eta dina Quran. Ngan kumpulna ayat mah kullu man 'alaiha fani wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Eta ayat eta nu jadi dalil kana yen dat Allah kesifatan ku bako. Dalil akli urang geus boga, dalil nakli urang geus boga. Lamun kamari memeh puasa urang can nyaho ngamaripatkeun sifat wajib di Allah, ayeuna mah urang geus nyaho kakara dua sifat, tilu jeung wujud. Wujud kidam bako geus menang tilu ge lumayan. Isu kari sifat mukhalafatul lil hawa disi. Baca we bet mah di kobong ge tolaah. Bisa nerangkeun ye. Ngawuru kitab makrifat am bisa ya. Namun geus ditungtun kitu mah. Ka imah balik kaji sasantrina bapa maneh jeung indung. Sok bapak ma ngaji kawing ya. Mengpeung haneut keneh aing tos ngaji makrifat am. Gitu. Atawa jeung adi tiluan. Tahu santri utang neangan batur teu kudu nyeun ponok di imah. Di imah balik teh. Eta anaknya faatan kolot. Sina apaleun indung urang can boga apaleun ngamaripatkeun sifat bako seperti bieu. Urang mah geus nyaho papatahan ku urang. Mun kolot ngajina budak papatahan, mun urang ngaji pamajikan teu milu pamajikan jadi santri urang. Gitu. Batur mah lebaran ulin ka Pangandaran da loba duitna, urang mah teu boga duit. Da ngaji mending ngaji we tanggal 1 teh. Batur piknik ke Pangandaran urang usul ka Allah sabab ngaji. Piknik lah urang mah ka Allah ka ditu lain ke Pangandaran. Teu penting itu ke Pangandaran mah piknik lah. Boro-boro boga mobil teu boga. Sing boga ge teu hayang penting ka ditu. Aing mending piknik ka Allah. Taroki jeung suluk piknik ka Allah mesti apa. Taroki gitu aing mah piknik lah. Hate nu piknik mah awak pasti ngajedog ge di imah.
hamur-hamur duit. Ah gitu, wallahu alam.